Si Tuta Tita. Pak, mana tadi dia? Tadi. Si Rai mah kemana? Ngomong nama tadi teh rek nyamper babaturan. Emang siapa mau ke babaturan gitu? Teuing da iwal urang duaan sanyawa urang mah. Heeh. Juhan bae sih anu babaturan si eta. Keur masih eta mah unik kan beda tipe. Hebat sih eta, hebat anjir. Kemana aja teh nya? Goblok. Jagoan lah. Babaturan gaga teuing babaturan euy. Dan tadi teh urang datang si eta teh. Jojo geus siap-siap. Oh, urang apel urang. Rek nyamper lah babaturannya. Mana dagoan si Kipin di dieu sih. Nyamper si urang ge. Heuh tadi ka urang ngawe kitu. Pin urang urang di ditu si Kiwa cenah gitu. Oh tuh aing teh jadi urang apel teh. Eta anu aneh mah babaturan saha nya? Teuing saha babaturan. Ayo mawa anu ieu teh anu. Eta anu diharapkeun ngomongna. Pas di tukang ujung goblok. Oh anjing. Si tahu aneh-aneh anjir. Areal. Ayo ayo teh. Si eta mah aya ijiran nu gelo sisi jalan ditanya kan diajak jadi babaturan anjing. Jago. Parah emang si Dayu mah euy. Bener. Sosial teh jelema kitu. Eta teh babaturan teh babaturan nu di mana ieu ayeuna. Paling jelema anyar meureun. Meureun da rusuh sia euy. Ini jika nyampur awewe gitu. Oh. Heuh da da anjing datang ka dieu urang teh. Urang nyampur babaturannya. Oh. Jiga nu rusuh teh geuning. Bawa ka awewe sia. Curiga nama awewe urang ge. Oh, ini aing dipelak di dua anjing maneh wa. Heuh. Goblok. Ah, Woi, datang ini nu boga imahna teu boleh. Assalamualaikum. Ya. Apa paket? Apa? Asbun. Pin. Oh. Anyar urang. Babaturan anyar. Oh, kan pindah. Ke RW mana? RW Isa. RW 11 kali. Oh, itu heula urang teh. Ini terus punya urang rek nyampur awewe, baru urang skipin geus anjing awewe ieu mah euy. Tuh tekan teh pas di jalan teh. Asa imah teh anyar teh nya nongkrong di luar. Terang. Tuh nya kebiasaan sih ieu. Saya diajak ngobrol. Apa ya usaha cicing ditanya dari we cicing cenah abdi mah da nembe cenah abdi mah nembe di dieu teh cenah da anyar cenah pindah. Asli di mana? Abi di Garut. Oh, di Garut. Oh, ngalian di Garut. Enak dodol atuh ah. Oh, acan saya pun kemarin teh. Ki nyelak dia abdi ka Garut. Siap. Emang aman kan itu? Siap, siap. Mohon siap. Kalau disapu lah. Siap. Lawasnya di dieu mah ngarariung ngaran itu. Yuk, rokok be. Ah, rokok lah. Masih rokok? Mau siapa tuh? Pada rokok naon? Naon? Naon lah, kretek, kretek, filter, filter. Coba bungkus. Bungkus, bungkus. Kedapnya aja, Pak Indra. Orang di dalamnya. Itu cicing karunya dah. Masih ada. Si mah gelo ge diajak ngobrol. Da anjing karunya teh teh anyar karek pindah anjing. Ah, guling ke produk ah cenah anjing. Ayo tuh hamong gitu. Ayo tuh. Ayolah cenah kitu. Ayo, ayo. Bisa kalau diajak, orang mah tadi pilih itu sudah ngajak awewe. Ayo urang mah geus kenalan gitu. Asbul. Dayut kayak gitu. Ayo diajak ulin ka dieu teh. Bukan baik diajak ngobrol kemana. Tapi dah urang mah atuh jadi rame di dieu terus tiluan teuing. Jadi namahan baturan teh. Sepi teh. Masih belum kamari-kamari dengan leos anjing geus beunghar mah. Aduh. Anjing, Kan urang mah embung teh heuh. Mane bisi ngajak babaturan nu jojo urang keur boga duit jol hayang ngilu gabung. Mah embung anjing. Aku kesusahan kudu ka urang mah aduh embung ah. Minta dibayar ih aing. Anjing. Sogo-sogokan hoream urang. Da jeung jeung tina jelema moal bisa dibeli ku duit eta hoream urang mah. Nyawa atuh dari harga diri mah dibeli ku duit. Sapira atuh duit mah. Untung urang mah susah senang babarengan. Ah eta kan di arah urang. Udah hara ngarumpul ya urang tuh. Iya punten. Yang Sulana, iya rokokna. Mana? Lah, ulun ah. Mohon, mohon. Mohon, ah, mohon, mohon, mohon. Misi-misina. Isuk, isuk. Mohon, mangga, mangga. Da sok disinkeun sih mah misi-misin lah. Jadi Oh, gitu. kalau Bebas aja dia mah. Siap, siap. Kumaha betah jadi bu? Alhamdulillah, betah. Raos ini aya wargi enggal gini, baraya ya. Heeh, kan wayahna cepat-cepat sih. Wah, genius. Mau jadi tua di lembur, wah. Wah, itu mah. Oh, cepat-ceposan gitu. Oh, parah ya. Ini parah ya. Biasanya di lembur mah. Mana ya? Gitu. Ai ai nu kamari teh nu keur rame nu pina-pina Garut eta tetangga deukeut teu. Aduh. Benten desa eta mah. Abdi mah paling dia. Rupanya teh ngiringan nu di Oh. topeng badut. Si ieu mah apal wae ya teh kan kitu. Urang mah teu apa dah teu boga HP. Cek babaturan urang aya anjing ngomong kawan nu awewe ieu pina Garut. Naon ngaranna teh topeng badut, ngaranna teh si Kobe. Manehna teh anjing nepi ka meuli topeng badut sia. Anjing. Parah niatan pisan anjing. Kieu we di dieu mah ngarumpul. Naosin, naosin. Mohon, naon, naon, naon. Tapi ieu teh asa kurang euy. Naon? Aya rokok kopina. Heeh sih, bener. Wah, bisa pangmeulikeun kopi. Siap, siap, Pak. Badai sabaraha ya kopinya? Ah, kopi eta we biasa. Oh, siap, Pak. Tetap aja. Ya. Aya gunana oge ieu mah. Kitu neangan babaturan teh maneh. Aya gunana oge dan cerita. Da karunya mun soalna mah teu diajak ka dieu ku urang gitu. Main aya balan gitu nya nambahan gitu. Tapi maneh jadi teka tita-tita ya si eta mah. Teu capek ya sudah. Urang mah. Jadi teka hati mah. Teka hati komo dititahan, teka hati dan ngeri atuh. Tapi da urang geus kapecretan kamari. Urang geus. Ah, ulah gitu acan. Urang mah acan akan bae we. Da teu ngarep-ngarep ti nu kitu urang. Di mana we nya atuh Di ngalikeun mah. mana we? Biasanya yang susah hidup seseorang mah sabeunang musibah. Oh gitu. Heeh. Mata ulah sok nyieun di masalah heuh. Tunggu musibah. Boh, teu apa anu di musibahan teh nyeri hate ku maneh. Bener teu? Oh, bener. Apa anu nyeri hate ku maneh? Oh. Gitu. Berarti musibah eta teh sebenarnya teguran ya euy. Teguran sebenarnya cuman anu di teguran teu mikir mah saboga jeung waduk. Ring ring ring. Ngeri, ngeri. Kita ini gitaran wae teh urut tah. Karunya situ. Bahaya tuh. Cepokan panas menterang anjing. Bahaya gini geus urut tuh. Olahraga we tuh. Betik lah nya. Orang lembur sok karuatan. Beda jeung urang nya. Orang lembur mah. Tinggal si Dayu saketik cekak karasa si Dayu. Orang lembur mah teu di mana ka sawah udah Jawa tuh. Oh, Arurang dah Udah bangkawan saeutik nya. Rumah motor. Ngeri. Ya, kopina yang suratnya ya. Aduh, gua Pak, Mohon, mohon. Kena, mohon. kota ngarokok, ngarokok. Menuju di kirangan waktu teh ngarokok teh mohon. Leungap naon? Leungap. Kecil itu awak. Makin apa? Mohon. Jadi hulak kayak. Kurang ade. Apa ya? Aduh, sakit gitu. Ini menterangnya di luar tuh. Panas di luar, panas. Mohon. Jauh tuh warungnya. Lumayan. Biasanya di lembur mah kan sok Oh, di sawah lembur. jauh ya, iya. Ke ladang kayak itulah ke sawah ini. Biasanya numpang Ngarit di lembur Oh, ini gitu we. Itu kenapa? Kalau tapi euy, rokok aya nih, kopi aya euy. Iya itu bikin mah da aya bakal hapok meureun atuh euy. Bu, paminyukeun, Bu. Ah goblok. Kita aing teh tadi ke warung, ayo ini tahan. Ah balik aing mah. Assalamualaikum. Si gede omong. Si Kiwa ka mana nya euy? Tadi mah ngomong ke urang teh ka dieu panggil di jalan teh. Kiwa? Si Kiwa. Urang teh tadi teh ngawe ka si Kiwa. Wah, urang kata si Dayun curang teh. Teu diri kaca. Urang teh gara hate kieu anjir. Heueuh tuh da. Tinggali gue aku urang. Teu diri kaca tuh. Gara hate kieu. Telepon. Tuh. Berdering teu diangkat. Di mana ya urang tinggalin ah, pang-pang anjir. Ya coba eta mimitina kumaha ka dieu teh? Oh, panggil. Panggil di jalan ya ka dieu gitu. Yot kemana? Yuk ka dieu. Ke urang ka imah oh. Ayo jeung euy cenah kitu. Mereka ka dieu heula cenah. Tah ka dieu heula teh ka mana urang mau ngomong teh eta. Tak eta. Kade tuh ya sia. Heeh, sieun urang ge buhan. Malah jarang-jarang misalnya saya ditilah ka dieu sok taralila nih. Langsung jol di dieu sia teh mah. Sok kitu. Tapi dagoan we sugan we teh kunaon. Sugan teh kunaon da euy kan sia. Kunaon atuh. Nah, korek yuk. Iya, kalau tuh. Ya, rese ngarokok ge. Jadi tah heula ku indungna meureun. Teuing atau ka Bogor heula. Teuing dong, urang ka dieu heula, cenah kitu tah ka dieu teh ka mana ka urang teu kena hate anjing sebagai buat itu udah teririt wae anjing. Kemana jelema teh? Hariwangkeun wae si goblok. Kitu nya. Si eta teh pangpangna euy, lamun tuli jeung urang teh pangpangna ruguh si eta mah, si eta teh di naon-naon di jalan teh ruguh pisan anjing. Ku batur euy, dimanfaatkeun. Jelas urang we si kieu. Biasa pangpangna tiluan, yo ka dieu tiluan. Aduh. Anjing teh karena cicing euy. Pikiran wae. Awak cicing tapi hatena kumaha di sini naon naon kitu urang. Kumaha gitu. Sudah goles tak? Alhamdulillah. Sudah. Kiwa, kiwa mana? Sok tegerna. Oh, pangpangna kakarekeun tegerna kitu. Aduh anjing. Anjing. Kunaon mana? Kunaon kiwa? Kunaon mana? Tulungan urang atuh leuh. Anjing bareum kitu anjing. Itu bukan mana kusaha eta? Heuh anjing urang teh kitu ngaliwat ka jalan nu belah dinya geuning. Heuh. Aya si Aspul teu pogo-pogo jojo urang teh gebogan. Anjing. Anjing. Gangguan kitu anjing. Goblok meureun si Aspul kan dihareup. Apal anjing ku aing si eta mah goblok. Sok mana? Anjing. Ku aing si eta mah. Paling mana kurang di WA teu diri wae. Oh, keur digebogan mana nelpon teh. Da diangkat kumaha. Teu nah anjing geus ku aing si eta mah. Kamana wani? Wani anjing, ku aing si eta dititahan ku aing atuh. Heuh. Ayo tuh kumaha yang geroan ya. Sok. Urang urang sabar. Sok. Kumaha gebogan heula. Tuh. Anjing nyeri kieu Kalau apa? Anjing teu meunah si kieu. Mana wani bener? Wani sok wae. Emang Assalamualaikum. Si Asbul tak Anjing si Asbulna datang goblok. Aing ini ngan ngomong wani anjing da gengsi aing mau nyebut wani mah euy. Era ku si Kipin jeung si Kiwa goblok teh. Anjing urang digebogan. Assalamualaikum. Aduh. Salam. Ampura, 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 ampura ya. Oh, tuh Ampura ya. Aduh, urang teh gini kan salah paham euy. Kumaha jadi? Si eta mau siap siap. Tuh tahu aja pulang. Bieu teh kieu ya beja di si eta si Iwa teh cenah ngarebut pamajikan si itu. Titah pang ka urang teh ngagebukan si ieu. Oh, jadi situ salah sasaran. Salah sasaran. Lain si ieu padahal mah. Palingan cerita. Salah paham. Aduh, gua ampura pisan euy. Ampura ya euy. Beratkeun we nya. Oh, salah gitu mah suka teh aya naon masalah Aya naon. naon. Salah paham kamu teh aduh. Ampura ampura. Ya kecuali dasar sekarang masuk. Tolak, tolak, Ya, jangan teh itu. Siap, Sekalian nya, siap. Pak. Ampura nya. Assalamualaikum. Siap, siap. Waalaikumsalam. Goblok. Goblok, ngomong wani. Pokoknya si anjing. Goblok. A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless. We'll.